Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'da amma ba'd faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa a'udzu billahi minasy syaithanir rajim يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إنا نسألك الخير ما في هذا اليوم وخير ما بعده ونعوذ بك من شر ما هذا اليوم وشر ما بعده. Ikhwatal iman rahimani wa rahimakumullah. Bapak Ibu jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Langkung tipayun urang sami-sami panjatkeun puji syukur ku Allah Subhanahu wa taala. Kalian kudroh irodah serta inayahna orang sadayana masih dipaparin kakiatan, kesehatan, oge kasampurnaan nikmat iman sareng nikmat Islam anu masih ku Allah pasikeun ka urang sadayana sehingga nganterkeun urang sadayana tiasa ngempel ngariung di ieu majelis dina raraga thalabul ilmi. Mudah-mudahan ieu majelis janten sababiah urang sadayana Allah kempelkeun deui di surga Allah Subhanahu wa taala. Salawat miwah salam mugia salamina dilimpah curahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in oge ka sadaya pengikutna dugi ka akhir zaman termasuk urang sadayana anu senantiasa berharap supados jaga di yaumil kiamah urang sadayana kaeng syafaatul uzma oge urang sadayana diangkeun sebagai umat Rasulullah anu digiring lebet ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Salah satu hal anu kedah ku urang pastikeun supados jaga di yaumil akhir Allah Subhanahu wa taala ngangkeun urang sebagai umat Rasulullah aya dina perkara pastina mastikeunna urang sadayana dina muamalah aya dina koridor Quran, koridor sunnah. Karena Rasulullah ku anjeun masih jumeneng, Rasulullah alim ngangkeun hambana anu dina transaksina, anu dina muamalahna aya hal-hal anu melanggar aturan Allah sareng Rasulna sehingga Rasulullah nguningakeun man ghasyana falaisa minna, barang siapa anu nipu sanes bagian umat kami saur Rasulullah. Maka dina konteks ieu urang sadayana teras-terasan ngailmuan diri urang sadayana terkait bab muamalah secara khusus margi sok sanaos sanes termasuk ibadah mahdhah tapi leres sareng lepatna urang sadayana dina bab muamalah sami tiasa berakibat salamet atanapi henteuna jaga urang dipaeunun Allah Subhanahu wa taala. Dina enjing-enjing anu ayeuna urang cobi ngabahas seputar al-qardu qarad dina bahasa urang utang piutang. Osok ilmu nama hukum-hukumna terus terang dina bab qarad teh secara bahasa al-qat'u memotong, motong naon, motong harta kanggo naon dipotong, kanggo dipasihkeun sementawis ka jalmi anu sanesna
supados eta harta dina waktosna uih deui ka urang sadayana, eta ge lamun dibayar. Lamun teu dibayar uih deui henteu? Uih deui. Tapi dina bentuk nu sanes, dina bentuk perhetangan jaga di yaumil akhir, jalmi anu ngahutang nu teu mayar di dunya bakal dibayar ku amal solehna. Maka Allah teu ngajadikeun ieu akad ngazolim ka jalmi anu ngahutangkeun. Da dibayar di dunya alhamdulillah, teu dibayar di dunya ogen bakal dibayar anger nganggo amal solehna kanggo urang sadayana. Jadi qarad secara bahasa al-qat'u memotong, motong harta kanggo dipasikeun ka jalmi anu sanesna untuk nanti dikembalikan sejumlah potongan tersebut pada saat jatuh tempo. Eta secara definisina, secara peristilahan, secara praktek urang sadayana parantos kauninga teu kedah dijelaskeun ge uninga hutang piutang mah sapertos kitu. Ya, dina bab hutang piutang maka aya dua pihak anu terlibat. Jalmi anu ngahutangkeun nu disebat kreditur atanapi mukrid dina bahasa Arab. Jalmi nu kadua jalmi anu berhutang, bahasa urangna debitur, bahasa Arabna muqtarid. Mending janten kreditur mending janten debitur? Mending gaduh hutang mending gaduh piutang? Piutang nya, karena utang sareng piutang benten. Naon bentenna utang sareng piutang? Utang mah bayareun, piutang mah tagiheun. Nah gitu kan gampilnya. Utang mah bayareun, piutang mah tagiheun. Janten ke mending gaduh naon? Mending gaduh tagiheun, sok sanaos engke stres nagih nanya. Tapi tagiheun itu aset, tagiheun itu harta, piutang itu aset. Pami utang kewajiban. Nah, benten hutang sareng piutang margi engke secara hukum dua, hukum berhutang, hukum ngahutangkeun. Benten hukumna, Bu. Kira-kira mendingan ngahutangkeun mending ngahutang? Hese kene ngahutang, hese kene ngahutangkeun? Hese kene ngahutangkeun. Berpahala kene ngahutang, berpahala kene ngahutangkeun. Tuh, gitu. Terus terangkannya hukumna. Terus lah bubar lah, terus terang banyak. Hukum berhutang piutang. Urang bahas mana heula ya? Bahas bab hutang heula atau bahas bab piutang heula? Margi sigana moal rengse ya sapertemuan ya. Sigana bersambung ya Pak Haji ya. Berhutang heula atau berpiutang heula? Hutang heula. Siap. Hutang heulanya. Soalnya aing ngahutangkeun mah rada hese, ari bab ngahutang mah asal rada babari gitu. Nah, baik, kita terkait bab berhutang dulu. Pelakunya debitur dalam bahasa kita, dalam bahasa Arab namanya muqtarid. Orang yang berhutang. Secara hukum, hutang itu dihukumi sebagai perkara yang mubah. Mubah teh naon? Boleh tak? Kade mubah teh lebar, ta eta mah bahasa Sunda. Beakeun mubah, ta eta mah bahasa Sunda. Mubahna bahasa Arab. Hukum berhutang itu adalah mubah. Tapi hati-hati, kemubahannya syariat memberikan tasdid. Ongkoh mubah tapi aya ancaman keras gitu. Jadi mubahnya itu tidak mutlak mubah, tapi mubah dengan adanya batasan-batasan tertentu. Pami ngalewatan batasan, maka kita akan terkena dengan peringatan keras. Maka pastikan ketika orang berhutang, jaga agar tetap dalam bingkai kemubahannya. Soalnya pami orang keluar bingkai tersebut, maka kita kena pada ancaman-ancaman keras yang diancam oleh syariat. Maka dari itu sebagian
kaum muslimin ada yang menganggap cenderung hutang itu haram. Tapi kita pastikan pami orang anggap hutang itu haram terlalu berlebihan. Tidak memposisikan pada posisi fikihnya. Jadi hati-hati Pak, ulah ekstrim teuing. Anggap hutang teh haram. Lamun orang nganggap hutang haram, berarti nganggap Nabi Muhammad mengerjakan perkara yang haram. Karena Nabi pernah berhutang. Jadi hati-hati. Karena ada sebagian kalangan yang seolah memposisikan hutang itu sebagai perkara yang haram. Bahaya. Kita dudukkan di persoalan fikih yang sebenarnya. Hutang itu mubah, meskipun kemubahannya ada batasan-batasan syariat. Ketika kita keluar batasan itu, maka kita akan terkena ancaman-ancaman keras yang diancamkan oleh Rasulullah SAW dan syariat. Bukti kemubahan hutang mana? Tadi anu diaos dina permulaan majlis Quran surat Al-Baqarah ayat 282. Nuduhkeun ka urang sadayana bahwa berhutang itu perkara anu mubah. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, idza tadayantum, lamun aranjeun bertransaksi secara tidak tunai, ila ajalim musamma faktubuh, sampai batas waktu yang ditentukan, faktubuhu, maka catat. Apakah dalam ayat ini larangan kita hutang piutang? Henteu. Tapi anjuran lamun berhutang piutang, lamun transaksina dilakukan secara tidak tunai, faktubuhu, catet. Osok orang nyatet. Alhamdulillah. Gaduh catatan hutang dina kolong kasur. Encana osok dicatet. Kumaha lamun maot? Teu aya rekod, teu aya catatan. Bade kasaha ahli waris mayarkeun hutang urang. Pami teu aya, alhamdulillah. Tapi lamun aya ternyata teu kacatet, bahaya. Margi hutang itu tidak selesai di dunia, diselesaikan nanti di akhirat. Maka di sini poinnya adalah syariat memberikan gambaran, memberikan arahan. Lamun aranjeun ngahutang, peupeuje catet. Waktu hadieu ce aya baik pinjem sakitu mah, tapi wayahna nawis heula dina buku ieu. Jadi moal tah ngahutangna. Moal kacida, mun cangcaya, mun piraku, kawas kasaha wae. Padahal urang bade nerapkeun syariat Allah. Padahal bisa jadi perselisihan itu dengan orang yang terdekat. Kunaon Islam nganjurkeun pencatatan supados teu menimbulkan ekses negatif ke depanna. Kan siapa tahu cek ieu tos punah, cek ieu sakali deui nya. Cek ieu 2 kali deui, cek itu 3 kali deui. Pami teu aya catatan ka mana urang kedah ngajadikeun bukti. Karena catatannya enggak ada. Maka ku syariat diberikan sebuah arahan, diberikan sebuah panduan supados teu terjadi perselisihan, persengketaan ke depan, catet. Dan naon hesena nyatet. Tapi kadang orang sadayana menganggap aya sebuah ketersinggungan lamun hutang piutang dicatat kudu nawis, kudu nanda tangan dan sebagainya. Padahal ini ajaran syariat. Ayat anu nerangkeun lagi ayat terpanjang dalam Al-Qur'an, Pak coba. Jadi kebolehan hutang piutang itu dijelaskan oleh Al-Qur'an, juga dijelaskan oleh sunnah. Mana sunnah yang menjelaskan kebolehan hutang piutang? Bahwa Rasul dalam berbagai kesempatan pernah melakukan hutang piutang. Rasul pernah berhutang unta. Rasul pernah berhutang 30 atau bahkan 40 ribu kepada Jabir untuk perang Hunain. Rasul pernah nganjuk gandum ke seorang Yahudi. Itu kan berhutang semua tuh. Jadi berhutang tidak sama dengan terhina, berhutang tidak sama dengan otomatis dosa, berhutang tidak sama dengan haram. Jadi lamun urang gaduh hutang, tenang bu, henteu otomatis urang teh jadi jami anu hina, henteu otomatis urang teh keur ngajalankeun hal anu keliru. Salami urang tiasa tetep jaga hutang urang dina kemubahanna, dina kebolehanna. Kapan apa saja yang menjadikan hutang itu mubah?
engke insya Allah didugikan. Tapi kita memposisikan dulu bahwa hutang piutang itu bukan perkara yang haram. Bahkan berhutang secara hukum adalah perkara yang mubah, boleh alias boleh. Bahkan berhutang di satu kondisi bisa menjadi sumber barokah, bahwa berhutang pada satu sisi bisa menjelma kita menjadi manusia terbaik. Jadi kita sanes kajarkeun sim kuring ngahutangnya sanes kade. Tapi kita posisikan dulu bahwa hutang kadangkala bukan otomatis menghinakan, bahwa hutang bisa jadi adalah justru menjadi kemuliaan kita, atau justru bisa jadi sumber kebarokahan dengan hutang. Jadi lamun ibu gaduh hutang bisa menjadi sumber kebarokahan hirup iraha bu, hutang bisa jadi sumber kebarokahan tuh paingan pan terang. Jadi we hutang ngahinakeunnya karena terang iraha ngajadikeun hutang jadi sumber kabarokahan. Dina hadis Rasulullah, kapan hutang menjadi sumber kebarokahan? Ketika kita membayar dengan menggunakan doa. Terang teu ibu doa mayar hutang? Alhamdulillah. Berarti antara teu boga hutang jeung teu apal. Mun ibu jeung bapak terang doa mayar hutang nu diajarkeun ku Rasulullah, dua kemungkinanana, memang teu boga hutang atau memang teu apal. Anu mana ieu teh? Teu apal. Mudah-mudahan teu gaduh sametannya. Rasulullah ketika membayar hutang mengajarkan satu doa. Doanya adalah barakallahu laka fi ahlika wa malika. Mudah-mudahan Allah memberikan barokah kepadamu, barokah juga untuk keluargamu, juga barokah untuk hartamu. Pada diapalkan mau bu, barakallahu laka fi ahlika wa malika. Coba sarang, barakallahu laka fi ahlika wa malika. Jadilah munawur sametan ulah bokomo bari jumetrat jamotrat gitunya geratah pirage sakieu. Nah atuh pirage sakieu make injem gitunya kan sok aya naon hutang teh bari dialungkeun bari jumetrat jamotrat atau di PHP-keun gitu teu parugu. Sakumaha urang ketika berhutang datangnya lira, maka ketika mayar ogen sebaiknya datangnya lira. Bari berdoa barakallahu laka fi ahlika wa malika. Amin sami-sami. Lamun di amin sami-sami balik ka urang bahwa urang barokah hirup urang, barokah harta urang, barokah keluarga urang. Dengan sebab apa itu? Dengan sebab hutang. Jadi hutang itu enggak selamanya buruk, Pak. Selama kita menerapkan sunnah, maka di sana ada kebaikan. Hatta dalam bab berhutang sekalipun, Allah memberi barokah kepada kita, barokah kepada keluarga, barokah kepada harta. Ngan salami ya tadi orang abe itu, orang karena syariatna teu wawuh, teu wanoh, jadi we hutang teh sumber keburukan gitu. Tapi lamun urang ngadoa barakallahu laka, doa terbaik itu bakal uwih deui ka urang sadayana. Jadi tong wungkul amin, tong wungkul nuhun gitu. Karena nuhun mah teu aya nilai doa. Nuhun mangan secara bahasa, secara nilai etik wungkul terpenuhina. Tapi nilai doana teu aya. Karena saur Rasulullah, hak kanggo jalmi anu ngahutangkeun al wafa wal hamd. Innama jazaa'us salaf al-wafa wal hamd. Karena sesungguhnya kebaikan atau hak bagi orang yang menghutangkan adalah pelunasan dan juga pujian. Jadi lamun nuhun hatur nuhunnya terus dibantuan eta mah baru sebatas pujian, sebatas etika. Karena pujian yang terbaik adalah doa, maka amalkan doa. Doa yang terbaik adalah doa yang diajarkan Rasul, maka doa yang diajarkan Rasul lah yang diucapkan. Barakallahu laka fi ahlika wa malika. Terus hafal insyaallah.
tong salah tapi ulah ti wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Bahaya ke pamajikan ngadat ka bapaknya, ai bapak iraha kawin deui aya nu ngadoakeun kitu, kan kacau gitu. Ugu mati soledat teu barakallahu laka fi ahlika wa malika. Kalah mengkol ketika kita membayar dengan sesuatu yang lebih baik, baik secara nominal atau secara kualitas. Karena Rasul mengajarkan bahwa inna khiyarakum ahsanukum qadaan. Sesungguhnya sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik ketika membayar hutang. Rasul mengajarkan pernah berhutang sinnun minal ibil, unta berumur 1 tahun. Apakah Rasul membayar dengan unta 1 tahun itu? Enggak, dibayar dengan unta yang lebih baik. Meskipun pada asalnya Rasul menyuruh teangan onta nu 1 tahun. Ya Rasul teu aya onta nu 1 tahun mah aya geus leuwih sae, sok we bayarkeun ku eta. Inna khiyarakum ahsanukum qadaan. Sesungguhnya sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik ketika membayar hutang. Atau dalam satu kesempatan Rasul membayar ke sahabatnya, kata sahabat yang menerima pembayaran dari Nabi, faqadani wazadani, Rasul membayar hutang kepadaku, wazadani, dan beliau memberi tambah kepadaku. Karena Rasul prinsipnya seperti itu. Inna khiyarakum ahsanukum qadaan. Sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik ketika bayar hutang. Jadi lamun ibu hutang 1 juta bayar sabaraha? Minimal saruakeun jeung Bang Emok 1.200.000 gitu. Tapi tanpa ada syarat di awal, tanpa ada persyaratan di awal, tanpa ada akad di awal. Karena hutang itu sebenarnya 1 juta lunas dengan 1 juta. Tapi anjuran Rasulullah bagi orang yang berhutang, bukan dari orang yang menghutangkan, tapi bagi orang yang berhutang langkungan sing leuwih hade ketika mayar sakumaha ajaran Rasul. Urang mah kadang sok berlindung diri di balik teori riba. Punten nya ceuk moal di langkungan bilih riba. Ta eta mah ngamanfaatkeun dalil riba padahal mah koret gitu. Nya. Da moal jadi riba erek 1 juta dibayar 5 juta gen ari di awal teu aya persyaratan mah. Ya. Di awal kita 1 juta cek nu gaduh hutang eta cek nu gaduh artos sok we engke asal bayar bulan hareup tos gitu. Tapi urang aya anjuran ti Rasulullah sok sanaos memang di ditu henteu nerapkeun kudu di langkungan, memang seharusnya seperti itu, tapi urang gaduh karumasaan lamun cek bahasa urang mah gitu. Tapi karumahasaan ieu sifatna sunnah. Bari 1 juta dibayar 1 juta lunas dina konsep syariah. Tapi Islam mengajarkan untuk menjadi manusia terbaik, fa inna khiyarakum ahsanukum qadaan. Sok langkungan aya milik mah ceuk abi kamarinya hutang 1 juta, ye ku abi ayeuna dibayar 5 juta tas kenging warisan. Aya moal nu kitu? Insyaallah moalnya. Rata-rata anu tadi cek punten moal di langkungan bilih ribanya atau aya dalil riba teh gitunya, padahal teu pas ngadalilan kana eta mah gitu. Eta mah ngadalilan koret gitunya, ameh awet duit teu ngaleuwihan gitu. Jadi ketika kita berhutang, kita memiliki kebiasaan seperti itu, jadilah kita menjadi manusia terbaik dengan sebab hutang tuh, Pak. Dengan sebab hutang jadi sumber kebarokahan, dengan sebab hutang menjadi manusia terbaik, tapi syarat dan ketentuan berlaku. Nah, maka hutang itu posisinya adalah mubah. Kenapa Allah memberikan kemubahan dalam bab berhutang? Ini salah satu kemudahan yang Islam berikan. Karena kadang hutang itu bisa menjadi solusi. Ya, bayangkan lamun hutang haram, Bu. Bayangkeun baheula ya. Lamun hutang haram kira-kira hese moal hirup. Bagi sebagian bisa jadi susah. Duh ieu kumaha jang dahar can aya duit sementara ngahutang haram, mau koe kitu. Mau haram, ngahutang haram kan lieur gitu ya. Tidak ada solusi. Maka salah satu solusi yang diberikan oleh Islam, salah satu bentuk kemudahan dalam beragama, Allah menjadikan pintu hutang itu pintu yang
pun demikian, pintu kemubahannya bukan pintu kemubahan yang mutlak. Pintu kemubahan yang harus mempertimbangkan berbagai hal agar tetap dalam keadaan mubah. Mengingat tadi bahwa mubah syariat memberikan atas duit kena gusak itu mau dibayar bahaya. Meskipun judulnya hutang piutang, tapi di mata Allah kita dikenai status sebagai pencuri. Lamun orang ngahutang niatna moal mayar. Aya anu ingin melunasinya, maka naon saur Rasulullah, adallahu anhu. Allah bakal bantu merealisasikan pembayaran hutangnya dengan cara Allah. Meskipun orang teh kairong nama nyamet teh nyicil teh normal, tapi bisa jadi Allah punya rencana lain sehingga orang bisa ngalunasan dengan segera. Akibat dari apa? Akibat niat kita yang baik tuh Pak. Maka dari itu pastikan dikadarkan orang kudu berhutang, niatnya harus niat yang baik. Niat harus membayar. Karena lamun tos aya kereteg manah niatna moal mayar, dia dihukumi sebagai pencuri. Kata Rasulullah, man yadinu dainan alla yuwafihi iyah laki Allah sarikon. Barang siapa yang berhutang dengan niat tidak mau membayar, tidak akan membayar dengan sendirinya, laki Allah sarikon, maka dia akan bertemu dengan Allah sarikon, dengan sebagai seorang berarti harus mau masalah tapi tidak membayar. Mau masalah berarti tapi lamun-lamun Bapak urang mah yang piknikna ka Bali ame ningalian bule make bikini eta geus moal bener niatna geus maksiat. Maka dikadarkeun hutang jang ongkos ka Bali naogeun jadi hutang anu maksiat oge. Tapi lamun bapak ibu berpiknikna maka itu ubah saja silahkan. Piknik itu bukan perkara yang juga haram. Ya. Itu meskipun untuk piknik. Maka ada pertanyaan tuh sering masuk pertanyaan. Bagaimana jika berhutang untuk tujuan umroh misalkan? Bagaimana berhutang untuk tujuan kurban misalkan? Apakah boleh? Boleh ente Pak? Untuk tujuan mubah sekalipun boleh, apalagi untuk tujuan ibadah. Salami engke pastikeun nah bisa kabayar atau henteu, itu masalahna gitu. Tapi kalau untuk tujuan haji para ulama berdebat karena haji itu mensyaratkan istitoah kan ya. Lamun teu istitoah tong maksakeun gitu. Da Islam mungkin moal matakna naon lamun bapak ibu maot bari can ka haji gitunya. Lamun alasanna jelas karena memang belum istitoah, ya kewajiban itu belum sampai kepada kita karena sebabnya belum ada ya. Nah, ikhwatal iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang kedua, pastikan niatnya pun untuk sesuatu tujuannya untuk tujuan yang mubah. Karena kalau tujuannya untuk maksiat, sarana yang menyampaikan kepada maksiat akan dihukumi maksiat itu sendiri. Pamuda ngahutangna jang meuli narkoba, maka ngahutangna ogen dihukuman sebagai hutang anu haram karena untuk merealisasikan tujuan yang sifatnya maksiat. Ketiga, agar hutang itu senantiasa dalam keadaan mubah, maka pastikan dengan sebab hutang itu tidak memancing amaliyah maksiat, tidak menjadikan sebab untuk terjadinya maksiat lanjutan. Maksiat lanjutan itu apa? Seperti zalim, seperti kalau bicara dusta, janji ingkar, khianat, itu kan maksiat tuh.
Nah, lamun sekiranya hutang bakal mancing terjadinya kezaliman, kapan terjadinya kezaliman? Ketika misalkan kita menunda-nunda pembayaran hutang, itu kategorinya zalim. Karena kata Rasulullah, matlul ghaniyyi zulmun. Menunda-nunda pembayaran hutang adalah bentuk kezaliman. Jadi lamun hutang maka ketika berhutang pastikan kan kita melihat faktor 5C pami di perbankan. Faktor salah satu C capacity, kapasitas kita untuk membayar. Lamun sekiranya urang ngahutang aya kene teu alokasi jang mayarna gitu. Sehingga pertimbanganana lamun aya kene kita bisa terhindar nanti dari sifat zalim. Karena menunda-nunda pembayaran hutang atau bahkan teu kabayar kesananya. Maka sok sanajan mubah aya stepna, aya tahapna. Teu sologoto meureun gitunya bunya. Teu sologoto. Meskipun ayeuna pintu hutang itu dipermudah atau dipersulit? Dipermudah, sangat dipermudah. Tapi pastikan meskipun mudah kita berada dalam kemubahannya. Jadi nukatilu teu mancing terjadinya perbuatan maksiat lanjutan, zalim, bohong, dusta, khianat dan sebagainya. Atau lamun tadina ka masjid jadi hese ka masjid, berarti itu hese jadi heureun tuh ya. Berarti mending ulah gitu. Keempat, selama hutangnya bukan hutang ribawi, ini penting. Hutang ribawi. Hutangna hutang anu bebas riba, maka hutang itu sesuatu anu mubah. Maka pastikan ketika andai kata kita muka pintu hutang, bukan hutang-hutang yang sifatnya ribawi, yang dihukumi sebagai riba. Hindari, karena ketika riba aya anu mayaran atau bahkan dari aset kita yang kita tinggalkan ada aset untuk menutup hutang kita. Karena engke dina bab waris tidak boleh bagi waris kecuali si mayit sudah terbebas dari hutangnya. Mau aya numpang mayarkeun atau dibayar ku hartana nyalira anu ditinggalkeunana. Jadi lamun ibu teg maot ternyata masih ada harta warisan untuk dipakai untuk membayar hutangnya, maka aman tuh. Gak akan ada tasdid yang berlaku, gak akan ada peringatan keras, ancaman keras yang berlaku. Kenapa? Karena hutangnya beres ya. Jadi pastikan nu genep ieu Bu, ketika berhutang pastikan niatna sahih, pastikan tujuanna mubah, pastikan tidak memancing perbuatan maksiat, pastikan bukan hutang ribawi, pastikan hutangna dibayar, pastikan hutangna kabayar. Maka ketika 6 unsur itu ada ketika kita berhutang, maka hutang itu insya Allah aman. Karena hukum fikihnya mubah, boleh, tidak haram. Ini hukumnya mubah. Jadi mubahnya itu salami. Tapi lamun salah satu genep ieu dilanggar, maka barulah nanti ancaman-ancaman keras berlaku dari syariat. Apalagi ketika hutang tidak dibayar, hutang na teu kabayar, terus hutang na riba dan sebagainya, barulah ada ancaman-ancaman keras dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa bentuk ancaman kerasnya? Ada di halaman 2 tuh Bu. Ancaman keras yang pertama hadisnya sahih Ibnu Majah, Sunan At-Tirmidzi, dari Thauban, budak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Man faraqar ruhul jasad." Barang siapa yang meninggal dunia, terpisah ruh dari jasadnya, wa huwa bari'un min thalasin, dakhalal jannah. Sementara kita ulas bahwa penting bagi kita untuk menihilkan kesombongan dalam diri kita. Karena sombong itu penyakit iblis yang menyebabkan iblis dikeluarkan dari surga. Sombong itu menjadi dosa tertinggi.
Bahkan Allah mengharamkan surga bagi orang yang di hatinya ada setitik kesombongan. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min khardalin min kibr. Tidak akan masuk surga bagi orang yang dalam hatinya terbersit sifat sombong. Kata Rasulullah, sombong itu bukan karena rumah kita bagus, mobil kita bagus, aset kita banyak, baju kita bagus, bukan itu kata Rasulullah. Inti kesombongan itu adalah batarul haq wa ghamtun nas, menolak kebenaran dan meremehkan manusia. Ini penting, Pak. Kita jangan pernah menolak kebenaran. Contoh misalkan, keberadaan kita di ormas tertentu, katakan yang di NU, yang di Muhammadiyah, yang di Al-Irsyad, yang dimanapun itu, jangan sampai menjadikan ormas tersebut justru jadi penghalang kita untuk mengakui kebenaran yang datang dari pihak lain. Selama memang itu adalah kebenaran yang timbangannya Al-Quran dan Sunnah, maka kita harus memberikan ilustrasi yang sangat ekstrim terkait supaya hilang kesombongan kita untuk mengaku kebenaran dari pihak lain. Hatta dari setan sekalipun, ketika setan itu benar, kita harus berani menerima bahwa benar eta teh gitu. Patarosan ibu-ibu, nah setan pernah benar? Pernah. Ketika ngajarkeun naon, Pak? Ketika ngajarkeun urang kulem maca ayat kursi. Ya. Kan dongengna, kisahna Abu Hurairah menjaga harta Baitul Mal. Kemudian aya nu maok harta Baitul Mal teh. Ku Abu Hurairah ditewak pan. Tapi kemudian orang tersebut memelas supaya dilepaskeun. Ku Abu Hurairah dilepaskeun. Terus Abu Hurairah lapor ka Nabi. Ya Nabi, tadi mah Baitul Mal teh aya nu maok. Tapi ku abi dilepaskeun deui da karunya. Ceuk Nabi, peuting kege bakal datang deui. Ternyata betul, di malam kedua orang itu datang lagi mencuri lagi, ditewak deui, minta dilepaskeun deui. Laporan deui Abu Hurairah ka Nabi. Aya deui leres Nabi, ceuk Nabi, peuting kege bakal datang deui. Ternyata malam ketiga pun datang lagi tuh. Datang lagi malam ketiga, maka ditewak deui, tapi ketika ditewak orang tersebut mengatakan, lamun anjeun mung diganggu ku kami baca ayat kursi sebelum anjeun ka pembaringan menjelang tidur. Laporkeun ka Rasulullah, ya Rasul tadi masih eta teh nyarios kitu. Mun alim diganggu ku kami cenah baca ayat kursi satu acan masuk kamar atau menjelang mau tidur. Cek Rasulullah, kali ini dia berkata benar meskipun dia pendusta kan. Keur bener si eta meskipun asli nama tukang bohong. Saha si eta anjeun apal teu? Saur Rasul, dzaka syaitan. Eta teh setan. Ibu osok tara ngamalkeun ayat kursi sebelum tidur. Berarti ngamalkeun ajaran saha? Nah, ajaran setan. Lain atuh. Nah, jadi ajaran setan. Powernya pengabdi setan kan katanya. Ajaran Nabi, kunaon ajaran Nabi? Da pernyataan si setan eta terus dikonfirmasikan kepada pemilik kebenaran. Tak ieu poinna gitu. Ketika orang menak pernyataan tertentu, konfirmasi kepada pemilik kebenaran. Abu Hurairah konfirmasina ka Rasulullah da aya keneh. Ceuk Rasulullah enya bener meskipun si eta teh tukang bohong. Status kayak stempel gitu, mau berarti benar si eta teh ucapan anak gitu, maka boleh diamalkan. Jadi lain ajaran setannya, ajaran Rasul. Nah poinna eta, jadi orang teh teu menerima secara saklek, tapi timbang kepada pemilik kebenaran. Hari ini Rasulnya sudah nggak ada, maka kembalikan timbangannya kepada Al-Quran, kembalikan kepada Sunnah. Dari siapapun itu ketika selaras dengan Al-Quran dan Sunnah, tidak ada kita berat hati untuk menolak itu sebuah kebenaran. Meskipun dina kenyataan, orang mah berat jangan ngamalkeun anak, da urang mah gaduh panduan di organisasi tempat saya tinggal, silakan.
Urang mah meskipun itu benar, tapi jamiah urang mah kieu pandangan anak, maka kita tetap berjamiah misalkan, mangga silahkan. Tapi kita tidak menutup diri untuk mengaku yang lain sebagai sebuah kebenaran. Andai kata telah dikonfirmasi kepada Al-Quran dan Sunnah dari siapapun. Karena kadang bahaya kan, ada orang yang tinggal di satu perkumpulan, komunitas, di ormas tertentu, menjadikan dirinya menjadi, cek bahasa orang nama kurung batok gitunya, ciut, tidak menerima kebenaran atau ilmu sama sekali dari pihak luar. Ada orang cek guru orang lain gitu, itu bahaya. Ada cek guru orang lain gitu, terus saya guru hiji gitu guru nate. Padahal bisa jadi guru kita pun, orang yang kita ikuti sekalipun, ketika masih statusnya sebagai manusia, potensi salahna aya henteu? Nya aya, da teu maksumnya banyak. Teu maksum, nu maksum Rasulullah gitu. Nu maksum Rasulullah. Maka mari kita belajar sedikit demi sedikit untuk bisa menyerap sebuah ilmu meskipun bukan datang dari kelompok kita. Meskipun datangnya dari kelompok yang bisa jadi kita benci dengan kelompok tersebut. Tapi ketika ditimbang di Al-Quran gak ada yang salah, ditimbang kepada sunnah gak ada yang salah. Tahu apa beratnya hati kita untuk menerima? Ketika hati kita berat untuk menerima, bahaya justru batorul haq, menolak kebenaran, wa ghamtun nas, meremehkan manusia. Ada naon atau kelompok etama ustaz-ustaz dari kahari sebagian misalkan gitu. Jadi meremehkan manusia justru bahaya. Harus bariun minal kibr. Yang kedua, bariun minal gulul. Gulul itu setiap harta yang diperoleh dari cara batil itu gulul. Jadi pastikan orang bebas tina harta gulul. Harta gulul, harta yang diperoleh secara tidak syariat. Itulah secara garis besarnya. Harta-harta batil, harta riba, harta suap, harta sogokan, harta-harta yang didapat dengan cara yang tidak benar, itu harta gulul. Lepaskan sebelum kita meninggal, atau taubati sebelum kita meninggal. Kata Rasulullah, innallaha la yakbalu sadaqatan an gululin. Sesungguhnya Allah tidak mau menerima sedekah dari harta gulul. Termasuk ke harta gulul adalah harta yang kita dapatkan nu tadi akad nama hutang piutang tapi teu daek mayar. Tapi teu mayar itu harta gulul. Yang ketiga, bariun minad dain. Bebaskan dari hutang. Meskipun mubah tapi lamun iraha ieu aya hutang teu kabayar kan? Teu dibayar. Ketika maut teu selesai hutangna. Bahaya teh kitu. Man faraqur ruhul jasad. Lamun maut aya keneh hutang eta anu bahaya. Tapi lamun maut beres hutangna berarti kan teu bahaya gitu. Nah, itu yang pertama, Bu. Bahaya hutang. Jadi hutang jadi salah satu 3 perkara yang bisa jadi menghalangi kita untuk masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Kedua dari Abu Hurairah. Dari Abu Hurairah, nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqdu anhu. Jiwa seorang mukmin tergantung dengan hutangnya hingga ia melunasinya. Bukan maksudnya terkatung-katung ya. Sanes maksudna marakayangan, sanes maksudna 7 poe dina suhunan, 10 poe nangkring keneh di mana itu henteu sami sadayana di alam barzahnya tos maut mah. Penafsiran menurut para ulama ahli hadis salah satunya dia akan menyebabkan penghalang untuk mendapatkan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, atau dia akan mendapat antrian terakhir ketika nanti dihisab. Padahal ngantri di padang mahsyar itu sesuatu yang sangat melelahkan, sesuatu yang sangat membahayakan. Di padang mahsyar engke kan gambaranna matahari 1 mil di atas kepala kita. Sehingga gambarana aya jalmi anu kesangna samumuncangan, kesangna satuur, kesangna sabujalnya, atau bahkan jami kekarlepan dina kesang sorangan. Bayangkeun lamun nungguan hisabna dina hal sapertos kitu. Dengan sebab apa? Dengan sebab hutang yang tidak selesai.
hatta yuqdu anhu, sehingga terlunasi. Jadi lamun lunas selesai ancamanna, Pak. Itulah salah satu pentingna orang sadayana nyatet hutang. Dimana ketika orang maut, si ahli waris ngagaduhan catetan hutang bapak, hutang si emak kamana wae. Meskipun secara hukum fikih hutang mayit itu teragrag kewajibanna ke ahli waris, tetap jadi kewajiban si mayit. Hanya ahli waris dalam hal ini anaknya menjadi orang yang paling wajib untuk berlaku ihsan kepada orang tuanya. Nah hubungannya gitu Pak, kunaon ahli waris kudu mayar hutang kanu jadi sepuhna, hutang sepuhna sanes ragrag secara kewajiban sanes, tapi dia memiliki kewajiban untuk wabil walidaini ihsana gitu. Wabil walidaini ihsana. Meskipun di hukum perdata itu ragrag kewajiban apa? Ya, ragrag kewajiban ke ahli waris. Meskipun ahli waris aya hak untuk menolak pami dina hukum perdata engke. Jadi misalkan bapak anjeun ninggalkeun saem ya, secara hukum ragrag ka anjeun anakna. Tapi anjeun ge tiasa nolak lamun diwariskeun hutang. Jadi lamun diwariskeun hutang tiasa nolak dina hukum perdata. Tapi dina hukum urang kita dianjurkan untuk berlaku ihsan. Sekuat tenaga anak yang melihat orang tuanya banyak hutang, maka menjadi sebuah ihsan ketika anak tersebut melunasi hutang-hutang orang tuanya. Itu insya Allah menjadi kebaikan yang sempurna di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dari Ibnu Umar dari Ibnu Umar, man mata wa alaihi dinarun aw dirhamun, siapa yang mati dia meninggalkan 1 dinar atau 1 dirham, hasanatihi, bakal dibayar dengan amal solehnya, bakal dibayar dengan kebaikan-kebaikannya. Tak iya banyak sepuh orang kapungkur sok aya nu kitu, bade ditagih ayeuna bayar hutang, maka kudia min hasanatihi. Maka baik tuh sebagai alat penagihan ibu menyampaikan hadis, sampaikan ieu hadis gitu nya, nagih teh simpel kan, nagih teh nya ibunya tong ulah sospo sorongot popolotot kan ya. Terus saya make hadis nagihna, man mata wa alaihi dinarun aw dirhamun kudiya min hasanatihi. Barang siapa meninggal punya hutang 1 dinar 1 dirham, maka bakal dibayar ku amal solehna itunya. Digitukeun ngamuk. Oh mohon. Berarti teu nampi kana hadis Rasul gitu. Salaman. Dosa berarti di mekanisme zalim itu ketika amal solehnya habis, maka yang bersangkutan siap untuk menanggung dosa yang bersangkutan. Dosa kita dialihkan. Jadi mekanismenya gitu, Pak. Jadi Bapak transfer dosa ka jalmi anu tadi gitu. Meskipun ke dina sisi jalmi anu ngahutangkeun aya dipacu untuk mengerjakan amalan tertinggi, ngabebaskeun hutang, sehingga kita membebaskan beban saudara kita di akhirat. Itu jauh lebih baik di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ima dari sisi orang berhutang harus diancam seperti itu kannya, supaya henteu kaenakan, supaya dia memperhatikan kewajibannya. Meskipun di sisi yang lain engke jalmi nu ngahutangkeun dianjurkeun ku Allah kanggo ngabebaskeun hutang jalmi batur gitu nya pi utangna. Tapi kan ieu abotnya eta mah dina bahasan salajengna. Ya, jadi konsekuensina sapertos kitu, bakal dijadikan alat pembayaran amal soleh kita ketika hutang maut teu kabayar. Nah, sekali lagi kan man mata berarti lamun teu kabayar, lamun teu dibayar. Lamun dibayar jeung kabayar mah ancamannya enggak berlaku insyaallah, Bu. Karena sudah dibayar. Kemudian hadis selanjutnya. Hadis selanjutnya tentang sahabat yang bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ara'aita in kutiltu fi sabilillah atukaffiru anni khotoyaya. Wahai Rasulullah, bagaimana pendapatmu andai kata aku mati di jalan Allah, mati di medan jihad,
apakah semua dosaku terhapuskan? Kata Rasulullah, na'am wa anta sabirun. Iya, ketika engkau sabar dalam peperangan, maju terus pantang mundur, engkau ngejat salengkah oge, maka sadaya dosa anjeun terhapuskan. Tapi ternyata diulangi lagi kata Rasul. Coba ulangi deui tadi teh anjeun teh naros naon. Jadi pertanyaan pertama dijawab spontan, refleks oleh Rasulullah. Naam, iya, semua dosamu terhapuskan. Tapi kemudian Rasul kenging harewos ti Jibril. Sanes kitu jawabanana meureun ceuk Jibril teh. Karena Rasul minta diulangi ke sahabat tersebut. Nah, maka sahabat tersebut diulangi lagi. Ra'aita in qutiltu fi sabilillah tukaffiru anni khotoyaya. Kata Rasul jawabannya na'am illad dain. Iya, kecuali engkau punya hutang. Mati syahid sekalipun dia belum langsung mendapat kemuliaan kesyahidannya ketika dia punya hutang. Maka komo lamun matina teu syahid gitunya. Nu mati syahid wae ogen kahalangan kanggo kenging jatah kemuliaan mati syahid ketika dia punya hutang. Fa inna Jibril qala lidzalik, kata Rasulullah. Karena sesungguhnya Jibril mengatakanku demikian. Diralat, direvisi itunya sabdana nu tadi manaam semua tapi ieu mah ilad dain. Terakhir Pak. Terakhir orang yang mengambil harta orang lain dengan maksud mengembalikannya atau merusaknya. Man akhadha amwalan nas yuridu adaaha adallahu anhu wa man akhadha yuridu itlafah atlafahullah. Barang siapa yang mengambil harta orang lain dengan maksud mengembalikannya, maka Allah akan bantu untuk mengembalikannya. Dan barang siapa yang mengambilnya dengan maksud merusaknya, maka Allah akan merusaknya. Gambarana lamun jami ngalai-lai kana hutang, ngalalawarakeun hutang, ieu teh tos dijanjikeun sebagai ngarusak diri sorangan kan ya. Ngarusak diri sorangan karena Allah pun janji Allah akan merusaknya. Maka kadang dina bab hutang semangat lamun urang keur ngahutangna hoream lagu mayarna gitunya. Tak unging kitu sebagai kaum muslimin mah. Karena hutang itu mubah tapi ada kerangka agar hutang tetap mubah. Pastikeun dibayar, pastikeun kabayar, pastikeun teu berbuat dolim sareng sanes kantena. Da ternyata bahaya lamun hutang urang ternyata teu kabayar, teu dibayar atau ditunda-tunda pembayaranana, bahaya kanggo diri urang sadayana. Sok sanaos mubah. Wassalam. Sakitu panginten nu tiasa kapihatur, mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Terkait pinjol itu dipastikan pinjol itu skemanya skema ribawi. Apalagi pinjol itu bunganya sangat besar dan memang di luar bank eta mah nya, bank ieu nage bunga nage. Pinjol itu secara regulasi 0,4 nya per 0,4 per hari gitu. Etanganna per hari itu. Jadi lamun tempona 1 bulan 0,4 kali 30. Lamun tempona 3 bulan nya terase kali per hari gitu. Jadi itu mah sudah sangat meresahkan itunya. Belum ribawinya, riba pastina, terus kemudian bunga tinggi gitu menerapkannya. Tapi ya fenomena di urang gitunya. Seueur urang anu terjerat pinjol tapi justru dengan keadaan anu semakin terpuruk gitunya. Teu kabayar terus-terusan padahal nampakna 5 juta harus bayar 50 juta. Kasus bunuh diri sudah banyak gara-gara pinjol. Kasus penceraian sudah banyak gara-gara pinjol. Belum mungkin dina penagihan kan luar biasa nagihna. Kami toah katagih kan nya. Ka jalma-jalma kantor katagih. Terus engke dipesenkeun pemadam gitu kan nya luar biasa. Terorna teh Pak. Jadi lamun Bapak gagal bayar pinjol, pokoknya Bapak teh bakal dipangmesenkeun pemadam gitu. Bakal dipangmesenkeun GoFood gitu dina jumlah anu ageung ka bumi Bapak teh gitu. Itu luar biasa. Pangmesenkeun sedot WC gitu. Pokoknya rupa-rupa we terorna teh gitu. Kaya terus kedah urang sadayana berjuang gitunya untuk memperhatikan warga sekitarnya kanggo nu 200, 300, 500 mah harus ada solusi sebenarnya.
untuk kita mempererat ukhuwah Islamiyah. Ayah patarosan ibu bapak, mangga. Ahli warisnya nggak ketemu, pokoknya nggak terlacak semuanya, maka jawaban para ulama kita bisa bersedekah atas nama orang itu, jalan terakhirnya daripada kita ya pokoknya orang itu. Orang itu pokoknya mah kan sudah tertentu tak orang itunya, jadi bukan namanya tapi orang itu gitu. Itu jalan terakhir ketika kita sudah tidak menemukan ahli warisnya di mana, yang bersangkutan di mana raratanna gitunya, nomor teu aya, kontak medsos teu aya gitunya. Nah maka jalan terakhir seperti itu. Mudah-mudahan hutang kita lunas, itu juga bisa jadi kebaikan untuk yang bersangkutan. Mangga Pak Haji. Nuhun. Nuhun. Terus. Bahasa orang nginjem sareng ngahutang teh kan eta kenehnya punya. Sementara bahasa fikih mah benten eta teh. Bahasa hutang mah fikihna qard, pinjam meminjam mah ariyah. Dua-duana konsekuensi hukumna benten. Hutang piutang mah mindahkeun kepemilikan, sementara pinjam meminjam mah teu ngalihkeun kepemilikan. Tapi di bahasa orang ieu teh nginjem atau ngahutang gitu. Rada abu-abu itu. Ibu-ibu bahasana ketika namut beas kan namut. Nginjem beas padahal sebenarnya ngahutang beas eta teh. Karena beasna dianggo, disangu, diseepkeun. Engke ngamayarna sanes ku beas eta deui gitu nya. Terus ibu misalkan namut artos, yang terjadi bukan pinjam meminjam tapi hutang piutang dina kondisi fikih gitu nya. Tapi dina al-ibratu fil uqud, paling itu yang menjembatani baji. Maknana meskipun katana pinjam tapi dua orang itu memaknai hutang, maka akad yang terjadi hutang. Meskipun minta katana tapi yang dua orang itu memahami beli ku akad ku qaidah eta. Jadi patokan akad didasarkan pada makna, bukan hanya berdasarkan lafad. Jadi bade namut beas tapi dua-duana ogen ieu teh memahami qard maka qard. Namut artos bukan memahami sebagai ariyah tapi memahami sebagai qard, hutang piutang, dua-duanya, maka teu sawios dina bab ieu. Eta panginten. Mangga Pak. Kumaha Pak? Ya. Boleh, mangga. Asal dibayar kan ya? Asal dibayar. Bade saton, bade saon, ibu beli nganjuk atau nambut gitu hutang logam mulia saton, kahiji asal aya nu ngahutangkeunana tuh nya. Kadua asal aya jang mayarna gitu. Lamun aya nu ngahutangkeunana jeung bapak siap mayarna, mangga gitu ya. Silahkan. Itu sama mubah. Nambut 1 juta mubah, nganjuk 1 triliun ogen mubah. Ketentuannya sama, asal kabayar gitu ya, asal dibayar, asal sanes riba gitu, sama ketentuan Pak secara nominal. Tapi syarat nu kahijina tadi asal aya anu ngahutangkeunana gitu. Mangga. Mohon tah eta mah pinjam. Terus pindah ke pemilikanna leres bebas leres gitu pisan Pak. Jadi pinjam meminjam tidak memindahkan kepemilikan,
hutang piutang mah pindah ke pemilikan. Karena pindah ke pemilikan kita bebas bertasoruf istilahna teh, melakukan tindakan hukum atas barang yang kita hutangi. Ek dijual, ek digadekeun, ek dikumaha, ek diruksak sekalipun dan urang. Tapi lamun hasil pinjam boro-boro diruksak gitunya. Ek digadekeun, disewakeun dan ubatur. Kita hanya izin ngagunakeun sesuai dengan perizinannya. Namun urang jang naon gitunya. Leres gitu pisan Pak. Perbedaan ariyah sareng qard, hutang piutang dan pinjam meminjam. Tapi bahasa orang jadi samar Pak. Hutang jarang pinjam teh eta keneh gitu. Mangga Bu Haji. Pami kumaha? Katitipan barang. Teu sumping wae. Titipan engke lebetna kana akad aman, akad wadiah. Titipan. Kita harus jaga titipan tersebut. Pada saatnya dia minta maka kita harus mengembalikan. Antu addul amanat ila ahliha. Tapi ente aya wae nya, simpen we sampai aya gitunya. Kulan sodakohkeun kita pun gak berhak karena kita penerima titipan. Karena bisa jadi meskipun 1 tahun teu aya, 2 tahun teu aya, ternyata 5 tahun kemudian datang anakna, terus kumaha tuh? Ya, kecuali titipan yang sifatnya rusak, nitip tempe lah gitu. Tah eta mah kaburu bosok, lodeh we. Engke lamun aya anu anakna gantian lah gitu. Ya. Daripada rusak gitu tempena. Tapi untuk barang yang sifatnya awet kita mendingan tahan. Karena bukan hak kita untuk bertasoruf, sedekah bukan hak kita, mau untuk apapun bukan hak kita, jaga saja. Acuk-acuk kena. Oh di awal terang orang mana itu gitunya. Terang penyalurna sami. Nyata serba salah gitu tanya. Maka kedah tarapti di awal. Lamun bade uwih, ieu teh ek uwih teh ek balik deui moal, mun moal balik deui bawaan baju gitu nya. Nah, pamitos terlanjur seperti gitu kan ieu teh lamun dibikeun bisi aya gitu nya. Atau lihat we naha barangnya sekiranya ada yang sangat penting atau tidak. Kalau hanya sebatas baju kita tunggu 1 tahun 2 tahun kan lapuk akhirnya gitu ya. Kita misalkan karena gempa bumikeun ke lamun aya gantian itu lebih baik daripada teu manfaat gitunya. Oh puluhan tahun komo eta mah tos ruksak gitunya, tos lapuk gitunya. Ya saking ingin menjaga amanah gitu. Baik, terima kasih Bapak dan Ibu sekalian. Karena waktu yang memisahkan kita, insyaallah kita bertemu di lain waktu dan kesempatan. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.